MA Production. Nyelindung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan anu dilate. Kalayan nyebat asmana Allah anu ngagaduhan sifat murah, sifat asih. Murah na di alam nyata, asih na di alam gaib. Maksud baris medar sekedik carios adu janten perlambang hirup manusia adu ayat di marcapada. Hasil nulis para wali direka ku para pujangga, disusun ku para empu adu diluhung ilmu. Margi iya carios telupas dina silip sindir selokatur sasmita, guarin urang sadaya anu ayat di mercapada. Gelis kakapi warti enggal anu kacarios nyata nairah wada raja alikat dirja anu nuju pinggung temanggi tungtung susah malah anu taya sudana margirik mulat tapal jana sapa medale pun irah wada kairing bentro ala latria. Selinggih sabda uning iya sabda uning saur niratan dana panjang seninggih sabda uninga wala bakti adening asih ya dening asih kang asih aja ketara nerep
Adipati Nagri Raja Negara Alengkang Tirjanya Tanarahwana. Watak wantos pengawakan jangkung badak simbar dadap yawas cembras anut ayah hingga napas semen lirpang parongan. Mata nyoroti wasurya kembaru pamingan tiga. Sentak sengor anut ayah hingga na. Anjen anurnya bingung temagi tungtung susah mana anut ayah sudah namargi. Rek jaluk tulung-tulung ning sapa sasambat-sasambat kasaha anjen. Sumabda samagatan pun mekaten pangandikanipun Rahwana. Aish! Bunga kamaring watasuta. Bunga kakiri-kiri kakak-kak kaula ayana. Rehna kaula bisa lepas, bisa ucul dengan kencetan gunung saudara-saudari lepas tina pengawasan si Hanuman Perbancana Sunda anu kurang ngajar eta dele kakak-kak kaula. Aiyah, tapi kaula kengerana panhiji ka susah, hiji ka bingung anu taya sudana. Margi kaula tak apal jalan rek mulang mulang kamana iya kaula toba. Alah buncir cir. Iya kaula paman. Kadia mana cir? Yo di dia. Ternaunai. Wah, awas sir. Cir, cir. Iya kaula di dia. Eh, belah mana itu dulu budak teh? Iya di dia. Jadi, ayah suara tapi tak ayah rupa, iya teh ya. Wei, iya di dia, iyo. Lah, nah di mana gitu di kolom sih kan? Aduh, ada dulu tengtengun, paman. Iyo. Wee. Aisy hore. Alah, nyanyi abong ting letik, oi. Kadang teka tempo gitu teh. Oh, daun mah letik kene. Geus disunat. Acan. Nah, geus sabaraha taun umur teh? Uing teh ieu teh 18 taun. Hah? 18 taun can disunat. Acan. Da uing kemari menta ka bapa, "Pa, hayang sunat." Terus sak bapa maneh? Teu aya duit cenah. Ih, heueuh. Suruh nyolong ku uing teh. Oh, teu meunang atuh teu meunang nyolong sia teh. Moanya arek nyunatan maneh kudu nyolong. Oh. Dauing geus hayang disunatan tah. Jiga ieu jiga tah. Jiga budang kali ayeuna tah. Si saha teh? Teu aranna teh saha nya tadi teh poho uing teh yeuh. Marco, nya si Marco tah. Uing sewot-sewot yeuh ka bapa jeung eueuh duit rek nyunatan uing. Gencetkeun bae ka nu lawang. Oh, ai maneh. Kan kumaha maneh bae digencetkeun rek kumaha da boga-boga maneh. Heueuh ka dia nama. Alah. Paman. Kunaon deui kieu? Ieu teh uing teh ngiring bingah ieu ka Cep Marco nya. Kumaha kitu? Ieu mah pakaulan ti uing nyalira ieu selaku sahabat karibna Cep Marco. Teu batur ulin uing teh yeuh. Nya Cep Marco teh batur uing tah mah. Oh.
Kemana we duaan we jeung uing? Oh, manya. Enya. Teu ngandel. Uing ngerek mere kado lah ka Cemarko. Naon kadona? Uing boga lagu. Nah bisa mana suara leutik itu nembang? Ih, ulah disangka. Ulah disangka bener. Aih, kawas geuge uing teh yeuh penyanyi yang sudah tercemar. Pantes dah beungeut mana mah beungeut tercemar. Eh salah, terkenal gitu. Terkenal di dunia ka akhirat. Acan ka akhirat, masih di dunia. Saking terkenalna maneh di akhirat ge arapaleun ka maneh. Oh kitu nya, syukur atuh. Ieu hiji lagu Kang Cep Marko. Naon judulna teh? Anak Setan. Hah? Pantes da maneh mah meureun. Heuh, anak setan. Uing mah lain anak setan. Terus anak iblis. Ah, goblok sia. Oh. Uing rek nyanyi anak setan Kang Cep Marko. Anu kumaha? Anu kieu yeuh. Aku anak setan, tubuhku kuat karena ibuku rajin usiat. Rajin dan cermat, goblok. Rajin usiat, rajin dan cermat. Semasa aku bayi selalu diberi ASI, makanan ragaji. Makanan bergizi. Makanan bergizi dan simulisasi. Hah? Imunisasi. Berat badanku ditinggang halu. Waduh, ditimbang selalu. Oh, posyandu menunggu setiap waktu. Bila aku diare, ibu selalu waspada. Pertolongan curalit. Hah? Naon? Pertolongan curalit. Oralit, goblok. Selalu siap sedia. Pantes namanya mah anak setan lain anak sehat. Ya. Ayo anak sehat mah sering ka posyandu. Ayo nak kieu kapalang mana boga nyanyi bisa nyanyi ku inget dicoba sakali deui. Kumaha? Mana jadi alok? Oh ngalokan. Jadi uing anu mere engke mana anu nembalanya. Kumaha atuh ngalokanna? Gampang. Kukuring. Oh, kukuring. Ngan ukur kukuring. Kun lah, mangga ieu ka bapa hajat yeuh. Saweran atuh uing. Tenang ke sawer mah duh. Minta di sawer. Nyanyi be heula ka bener. Gampang, sok. Aku anak sehat diwae. Salah. Kukuring yeuh. Domba teh di mandian, kukuring, kukuring. Domba teh di kandangan, kukuring, kukuring. Domba teh di mandian, kukuring, kukuring. Lila-lila jadi reuneuh, kukuring, kukuring. Ngaku tah manehnya, tengeuh teh teh tengeuh. Naon kitu? Sok ayeuna dodologannya, dodologan. Domba teh di mandian, kukuring, kukuring. Domba teh di paraban, kukuring, kukuring. Domba teh di kandangan, kukuring, kukuring. Lila-lila jadi reuneuh. Alah, manya domba reuneuh na kukuring. Ai tuli. Lain salah uing tamah. Terus salah domba. Nah, uing teh kahampangannya hareup mulon. Ai di domba di kulon teh ngetankeun mundur tah. Oh, balas dendam mah nya uing. Geus. Ayeuna kakangan euy anu nembalan. Oh, gentenan. Sok. Domba teh di mandian, kukuring, kukuring. Domba teh di kandangan, kukuring, kukuring. Kukuring, kukuring. Lila-lila jadi reuneuh. Kumaneh, kumaneh. Salah. Naon kitu? Lain kumaneh. Terus? Kukuring. Ya engkop. Hup. Salah, lain kumaneh. Kukuring. Kop. Atuh air reuneuh kumaneh mah. Lain kumaneh. Kusaha.
kukuring. Tah gitu nya alus tah. Jadi kumane embung kukuring. Alah tobat Gusti. Ah, geus ana mah teh dulu. Dunungan euy, dunungan urang itu dulu. Aduh. Mani mendelik bae nyeulekeun urang itu. Cir. Non. Alah. Tobat goblok sia. Nah, maneh ujug-ujug ngagampleng kaula, ha? Saking sonona kakang. Ah. La ilaha illallah. Kurang ajar sia wanita raja. Ah, raja sarua bae manusa nya. Naon bedana? Cuman titel. Ah. Keun we mumpung katimu ayeuna iraha deui lamun teu ayeuna ngagampleng mah ah moal wani atuh. Yai nuhun kakang nyagakeun sembah pangbakti ti kaula ti abdi oge nyagakeun aduh diterima ku kaula euy aya naon atuh kakang. Kaula keur bingung teu bagi tungtung susah manah anu taya sudana euy. Ah, kunaon kitu? Justru kaula rek nanya ka salain kumaha carana ngailangkeun reuh ka susah ka sedih kaula ayeuna. Gampil paman. Ah, kakang kieu yeuh. Aye obar anu mujarab pikeun ngubaran ka sedih ka susah ngan hiji. Kumaha? Hiburan teu kenal. Oh, hade lamun kitu. Sok kacep Marco yeuh mangga. Taekeun ka nurahwana urang pakaulan nya pakaulan ya yeah. Alah mana cepar kana sok taekeun bapa hajat ibu hajat pakaulan heula ya yeah. Karunya ieu yeah, dedungan keur bingung keur susah nya yeah. Aduh keluarga besarna sakantenan sadayana we
bisa Pak Hajar. Ya tuh Gagang, ayo nama orang mancen tugas. Kumaha tugas kaula, ye? Ya tana, orang ngadehes ya. Ngadehes ke Bapak Endang sekeluargi. Orang obrak-abrik isi bebina dicandak segala karamana Gagang. Ayo jeng kaula, ye, jeng kaula. Kereman anu ayah dibina Bapak Endang teh bentukna kapuk wujudna bantal. Ayahna bangga dialungkan, dipicen, lain cina micen kapuk, lain cina micen bantal, tapi rek micen segala kereman. Diiringan ku hiji pribahasa kang, kumaha? Sing kentar kelawan kentir, kentar kegawaning angin, kentir kegawaning bayi. Mabur sirna demekaning cahaya digentos mari kerahayuan sedereng kasalametan kangge Bapak Endang sakaluargi khususna umumna kangge urang-urang sadaya munajat ka Gusti anu ngagaduhan sifat ura sifat asih nuhunkeun hidayah kamantenan hiji dua singlar babur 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 sirna sirna di megadik cahaya cahaya kahuriman benglus lampahipun ieu para tendawa lirpede bareng sawek rebat gangsa praptanipun nyatana Hanuman perpancana suta tumanda rah wada ditis wajin mustari ninggang mangsa anu utama ajak waktuna selain rahwada ulah sambat kadiaya toba kakuan rahwada ae ye dalam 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 itu dalai ulah sambat ka niaya selain ieu kaula rek nyangkalak selain tobat yai aya di dieu kang ya itu dalah si Hanuman ye mana tuh diareup ai tobat Hanuman kaula dewe sameme selain ngalawan dudungan kaula kakang kaula raja kaula lewi hade harapan heula ieu kaula ieu. Wani semareng aku. Ora wani dening apalah. Aku lanang, kowe lanang. Lamun kitu ladenan kaula. Moal lumpat lah sok. Aya. Cir. Aya pamane. Oh, ae. Awas. Ayo, ayo. Ayo. Awas, cir, awas, cir, awas, cir. Rahwana
Kados asliya antara rahwana sinareng hanuman berbancana sunda silih seret cemeredan banting dibanting dugi kawangkosna. Kadhar tebenang di sila mana larah lara tembus papas ten menutupi pekakau nyeri ampun bahulah kembang tinitik sebar sari-sari tutup lawang si kota. Turupina, tahun anu tiasa disanggakeun teh mandade. Hatur nuhun dina perantosanana. Apunten dina sabudaya di kalepatan. Pribados anu bertugas pamit undur diri. Insyaallah urang mapendak deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.